wal aulia, dan sekaligus tempat yang mulia ini, kumpulan yang seperti ini, kumpulan yang didambakan dan sekaligus dihadiri oleh junjungan umat manusia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadratul mukarram wal muhtaram, para asatid, para hujjaj, para bini sepuh, para kesepuhan yang kami muliakan, wabil khusus al-da'in Allah, keluarga besar sahibul hal Kiai Haji Ahmad Busairi bin Kiai Haji Ahmad Ijaji, yaitu Kiai Haji Ade dan seluruh keluarga almarhum. Mari kita bersama-sama untuk mendoakan dan ditanamkan di dalam hati kita semata-mata mahabbah, kecintaan kita kepada ulama Allah Subhanahu wa taala, supaya tempat ini semakin hari, semakin bulan, semakin minggu, semakin tahun, semakin makmur, dimakmurkan, dimajukan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Senantiasa tempat ini menjadi tempat penerang, pelita, yaitu mampu menggiring umat manusia untuk bercinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sekaligus dicintai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, karena mengingat waktu, hapunten ka para asatid, para kiai, disebatan satu persatu, tidak mengurangi rasa ta'dim, rasa hormat juga kepada aparatur pemerintah. Beli ayah hadir teh. Pemerintah ayah hadir teh, lurah ayah hadir teh, lurah. Ayah tuh. Ayah. Muriang. Mudah-mudahan sing sehat we lah ya. Nanti tiap kanu kieu sugan muriang wae. Asal ke pengajian muriang, asal ke pengajian muriang buka kitu sugan. Eta mudah-mudahan sing sehat we lah geus bae. Ya. Jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, di malam yang penuh rahmat Allah ini, mari hadirkan hati kita dengan sebenar-benar hadir, dan mari kita syukuri di malam ini kita oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Ar-Rasul Al-Masum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bercerita dalam sebuah hadis, yuhsyarul mar'u ma'amman ahabba, seseorang akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di barzakh, di padang mahsyar maupun di surga nanti bersama orang-orang yang dicintainya. Datangnya kita ke tempat yang mulia ini, Pak, insyaallah kita semata-mata mencintai orang yang dicintai Allah, kita semata-mata memuliakan orang yang dimuliakan Allah, kita semata-mata mengagungkan orang yang diagungkan Allah, yaitu ulama Allah Subhanahu wa taala, karena inna ma'jasallahu min ibadil ulama. Sungguhnya tidak ada yang paling takut kepada Allah adalah ulama. Ari ulama mah ngagiring ka urang sadayana, ngagiringna kana naon? Kana sieun ka Allah, ngagiring ngajak kana surgana Allah. Tapi aya ulama-ulamaan, ari ulama-ulamaan mah ngagiring ngajak ka urang sadayana kana surga-surgaan. Da ulama-ulamaan dah. Jamaah rahimakumullah, abdi bade ngutip satu ayat saja. Di dalam surat At-Taubah ayat 122 dikatakan, ketika waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah di Madinah, di dalam kitab tafsir Jalalain, lain kitab tafsir jalan lain, tafsir Jalalain, ayo nama ayat lamun teu ngaji tafsir Jalalain kapaksa ngagunakeun tafsir jalan lain akhirnya. Gara-gara teu nguasantren, gara-gara teu ngaji, bahkan guruna Mbah Google. Tah eta masuk ngagunakeun tafsir jalan
jalan lain. Makana kaditu nage lain berlainan jeung fatwa-fatwa ulama mengeluarkan hujahna, mengeluarkan dalilna, mengeluarkan ayana pendapatnya pasti bertolak belakang jeung para alim ulama, guru-guru anu bersanad ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akibatna menggunakan tafsir jalan lain. Ketika waktu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat ada waktu peperangan, bukan dina tafsir Jalalain, lain tafsir jalan lain. Tafsir Jalalain, ketika waktu itu Rasulullah ngutus seseorang untuk perang. Seseorang kami perang kadang. Akhirnya didengar ke para sahabat, karena apabila ada seruan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iskaliman aumut syahidan, apakah anda memilih hidup dalam keadaan mulia atau meninggal dalam keadaan syahid? Begitu diserukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangat antusias para sahabat Nabi mendengar seruan dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya para rangkat kabeh teu nyesa saurang-urang acan di Madinah, karena kabita ningali ayeuna apabila hidup dalam keadaan mulia, kalau meninggal dalam keadaan syahid. Nah, gitu. Sok ulah gulaan kah? Sok budaan gulaan. Hidup dalam keadaan mulia, meninggal dalam keadaan mati syahid. Jadi teu aya rugina. Teu aya rugina. Akhirna darangkat sadayana. Barangkat sadayana. Akhirnya Rasulullah di Madinah teu aya saha kamarana ilawak Rasulullah. Teu aya berangkat sadayana. Jadi menang diutus Rasulullah teu berangkat ngutus ayeuna perang, utus. Akhirna turunlah nuzullah ayat ieu, Allah Subhanahu wa taala nurunkeun ayat wa ma kana lil mu'minuna liyunfiru kafah falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Jadi atuh ulah marangkat kabeh bejakeun wahai asrofal khalqi, wahai Nabi Muhammad, caritakeun ka umat anjeun ulah sok marangkat kabeh atuh. Ieu mah demo kabeh, bring kabeh. Hah? Jadi polisi kabeh bring, hayang jadi polisi kabeh. Hayang jadi tentara kabeh, hayang jadi tentara kabeh. Hayang jadi DPR kabeh, bring jadi DPR kabeh. Atuh sesakeun ulah sok kitu. Rek ayeuna rek demo hek, rek perang hek, rek ayeuna naon. Terus ngalawan kafir, da memang lamun teu aya ngalawan kafir maka engkena marwah Islam, marwah umat Islam, wibawa umat Islam. Jadi sebenarnya mah bukan marwah teh adalah ulama, tapi bahasan aing mah dipake ku polisi marwah. Memang marwah naon kitu, Siti Marwah meureun sama. Marwah umat Islam engkena hilang, wibawa umat Islam engkena hilang. Lamun diantepkeun we eueuh nu wanian, tetapi ulah kabeh, ulah kaditu kabeh. Karena naon? Karena liat tafaqahu fid din, atuh sawareh bae sawareh, falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifah. Akhirna maksudna naon? Ulah kabeh kaditu kudu aya anu ngawurukan, kudu aya anu nyeun pasantren, kudu aya anu nyeun ayana kobong, kudu aya anu mamatahan, aya nyaritakeun haram halal. Liat tafaqahu fid din, supaya ngarti kana urusan masalah agama. Tujuan aja naon? Wal yundiru qaumahum ka ayna ida raja'u, terus supaya ayana menjadikan peringatan kepada ayana kaum-kaumna ida raja'u ilaihim, apabila engke teh baralik deui ya.
baralik deui tara lamun ayeuna keur waktu nyalonkeun DPR sok aya ka pengajian ka sieu sok nganti balik ieu mah lamun geus beres geus kajian geus duduk jadi DPR atawa jadi ayeuna calon lurah calon bupati calon kudu dah mah baralik deui ka pengajian lain ayeuna keur nyalon ayeuna kalau dianggap tempat perang di dieu kumaha teh ingat ngarti di pengajian kalau dipakai tempat perang ieu malah perang adu tubuh geus berjuang geus ayeuna nyaeta geus digawe pan aya jam kerjana timuli jam 8 sampai ke jam 3 DPR pada balik kayak mana cik atuh aya jam libur ketika waktu-waktu libur idza raja'u ilaihim di mana ayeuna baralik deui teh kudu darek ngaji lihat tafaqahu di bejaan itu kumaha karena ternyata sesuai ayat Al-Qur'an sesuai sarang ayeuna sarang lagu kemerdekaan lagu Indonesia Raya coba we kebetulan ayeuna masih Agustus Indonesia tanah airku bangsa dan atuh eta bangsa di sanalah aku berdiri tuh bahasana ge di sanalah padahal mah ayeuna manehna keur di dinya cicing teu di sinilah kan eta nurutan Quran alif lam mim wal qur'anil hakim dalikal kitabul la raiba fihi hudal lil dalika teu hada teu bahasa hada hadihi eta nabi dalika di sanalah tuh berarti bahasana bahasa Al-Qur'an eta bahasa Al-Qur'an ulama nu ngarangna bangunlah jiwanya bangunlah untuk Indonesia dibangun jiwana heula ulah badana we kudu dibangun teh ieu mah lari ka ditu ka dieu nepikeun ka kaswijar ibu-ibu oge osok ayeuna lari ka sujud subuh-subuh ari ka berjamaah ka musala ka majelis mah teu kuat ari subuh-subuh geus ayeuna make pakaian anu ngajar ngalajar teh ngalajar pakaianna teh ai bang ngajarna nol Ustad balik tim musola bari barang panggih jeung Ustad era meureun panggih jeung Ustad Ustaz bari murungkut teh Ustad mau wiri mawa ca tasbih bari nyekelan tasbih poe nu ningali aplok subhanallah ampun teh ai ada Ustad ari ka ditu mah nepi ka ditu ari ka ditu teh eta olahraga olah badan tapi tidinya bangunlah jiwanya bangun jiwana karena tadi bangun jiwa-jiwana maka ayeuna para pejabat para aparat tidak menutup kemungkinan akan terjadi radikalisme ulah nuduh radikal ka kiai wae kumanehna radikal ira kiai maehan kiai teh pernah maehan tapi kunaon manehna anu nuduh radikal justru manehna anu maehan aing teu ngarti surat sia-sieun kurang apa lah ini mah kerja ditakeun fakta karena tidak sesuai jeung lagu Indonesia Raya akibat naon akibat teu aya sesuai aya jeung lagu Indonesia Raya bangunlah jiwanya bangunlah badannya dibangun jiwana heula tah ieu teh ulama-ulama teh keur ngabangun jiwa ragana supaya lamun jadi pejabat tong korupsi tong nuduh ka batu radikal manehna justru nu ngabunuh pan aing tengah kira sirah ge bingung gila ya maksudna kumaha maksudna la'allakum yahdharun supaya tujuanna kumaha supaya jalma-jalma eta teh geus ngartikeun urusan masalah agama lamun ngartikeun urusan masalah agama engkena jalma-jalma supaya la'allakum yahdharun adab Allah di dinya ditafsiran
supaya nyaho sadar dirina mungkin informasikeun manehna ngainformasikeun itu mah urusan masalah informasi di dalam dunia, berita dalam dunia, ulah berita dalam dunia wae atuh pan lamun ngainformasikeun tos perang eta mah bener sanajan bari kumaha oge eta informasi berita dalam dunia. Komo deui lain perang, komo deui tujuanna ge ayeuna jadi pejabat. Eta berita dalam dunia kumaha cenah dia supaya berita dalam akhirat atuh. Manehna ngainformasikeun urusan dunia teh kieu ke ulama oge diinformasikeun urusan akhirat, maneh teh bakal ka akhirat kudu eling maneh ayeuna dalam hirup teh moal salilana di alam dunia kitu. La'allakum yahdharun, yaitu la'allahum yahdharun, begitulah alamnya ada Allah kudu sieun ke akhirat. Aku kitu nak desakeun jalmi-jalmi ayeuna kusabab memang ngagiringna lain ngagiring ke akhirat, ngagiringna lain sieun ngagiring ka karena urusan masalah sieun adabul akhirah. Tadajan jadi kiai ge lamun karena amplop mah bahaya Pak itu geureun. Namatak lamun ki jadi kiai kudu lamun eta mah kudu nama mawa duit. Bener. Mawa duit mawa naonnya teh. Lamun ulah mau rokok urang mah kayak gitu bakal menang rokok. Tah geus kitu geus sarua kekertekan model gitu ge. Jadi tuker eta mah. Jadi kudu bener-bener sieun ke akhirat, ngagiring ke akhirat. Atuh kudu nama lamun kitu meuki kopi mawa kopina mawa rokokna ulang ada kon kege dibayarnya disuguhan di dinya oge kopi jeung rokok kitu mawa gitu kunaon mau kopi mau rokok mau termos kan gang kopi di dinya atuh kerjain kayak dagang mah jamaah rahimakumullah. Jadi kudu jelas urang ayeuna nuturkeunana anu tujuanana sieun ka akhirat. Tah ieu ulama anu dihawakeun ku urang sadayana masyaallah ya, ieu kiai ieu ulama anu dihawakeun ku urang ngagiring urang supaya sieun ka akhirat. Jadi jelas ieu mah ulama akhirat. Lamun ulama akhirat ngagiringna supaya sieun ka akhirat, ulama akhirat. Aya ulama ge boro-boro ulama wali ge aya wali setan atuh jamaah rahimakumullah. Di dinya dicarios di Al-Qur'an. Auliya usaiton dicarioskeun auliya usaiton. Komo anu karek satengah wali mah. Ieu mah sagala aya informasi anu satengah wali cenah kitu. Aya satengah deui naon juri. Jamaah rahimakumullah anu jelas-jelasan ayana wali tos jelas-jelasan wali ragapkeun dia dengekeun dia dina kitab aya Tanwirul Qulub laisa bikamilin liman sodara bikasratil karamah bal hiya istidrajun. Laisa bikamilin geus boga perangkat wali geus dijamin jadi wali bikamilin tidak ada sempurna liman sodaro geus tingkatan jadi wali di kasrotil karomah kusri ngadohirkeun karomah kelebihanana dan sebagainya hayang kaeuleung hayang dipuji-puji da ari karomah mah henteu bisa didemonstrasikeun henteu bisa seri eta mah anugerah ke Allah Subhanahu wa taala. Apabila seorang wali bukti seorang wali seperti itu sering ngadohirkeun karomah bal hiya istidrajun balik kita istijrad eta berarti wali setan. Daya eta teh geus jelas jadi walina komo karek satengah bari kitu ge anu nyaritakeun ceuk satengah walina ge ceuk murid-muridna ceuk nu sejenna mah henteu. Jamaah rahimakumullah, bagaimana sih masalah wali itu? Karena memang ayeuna bumi terkadang urang oge sanajan bari kiai sanajan santri teu apal tentang masalah wali itu. Di dalam kitab Hilyatul Auliya dicaroskeun dina muqaddimahna kumaha kriteria wali
menurut pandangan wali, yaitu menurut Ahlussunnah wal Jamaah, halaman 35 dina kitab Hilyatul Aulia dicarioskeun. Ya karangan Syekh Imam Ibnu Abi Nu'aim Al-Asfahani, wa alam anna li auliya'illahi ta'ala nu'utan dhahiratan. Kanyakeun ku anjeun, ketahuilah olehmu bahwa sesungguhnya para wali-wali Allah Subhanahu wa taala nu'utan dhahiratan, sangat jelas perilakunya, kesehari-hariannya, ibadahnya. Wa alaman syahiratan, dan mempunyai ciri-ciri yang luas, mempunyai ciri-ciri yang baku ibadahnya. Jamaah rahimakumullah, sehingga mampu menggiring yanfadu limuwalatihim al-uqula was-solihun. Itulah ciri wali, sehingga mampu menaklukkan karismana, mempengaruhi, mampu orang-orang berakal dan orang-orang soleh di dunia bakal ngarariu ngadatangkeun orang-orang anu berakal. Siapa ari orang anu berakal? Dalam kitab Fawaidul Muhtaroh dikatakan, lamun jalma anu berakal mampu membedakan antara dua kebenaran. Ari jalma anu bodoh mampu ngabedakeun antara ngabedakeun antara salah jeung batil. Eta teh jalma bodoh keneh. Ari jalma anu berakal anu pinter mah adalah mampu membedakan dua perkara anu baik, mana anu paling terbaik eta. Eta jalma cerdas. Lamun teu bisa ngabedakeun antara dua perkara ieu teh ayeuna hak ieu teh batil, eta mah jalma gelo disebut oge. Jadi ternyata lain jalma pinter anu karek ngabedakeun ieu hak ieu batil mah eta mah karek jalma bodoh, jalma belet disebut oge. Tetapi ieu mah ulama-ulama nu dimaksud, sehingga mampu ulama-ulama dararatan mempengaruhi ulama-ulama dararatan kadinya. Itulah tanda-tanda awal. Lain jelema barodo nu kadinya nu tara ngaji dararatan kadinya nyebut konco manehna wali, tah lain. Da artis ge bisaeun ngumpulkeun mah jararogen ka dieuring maksiat. Emang teu bisaeun kitu artis, bisaeun artis oge. Ai ngumpulkeun hukum jelema mah, ai datang ka jelema ayeuna bangkawar aung mah. Jelema tara haraji di dieu oge. Nyebutkeun bahwa manehna wali. Ari manehnya ari saha? Jelema ayeuna lalieur. Itulah wasolihun jeung jalma-jalma soleh. Tadina ge preman atuh tara ka masjid-masjid acan. Karek daek ayeuna abring-abringan model gitu nyebutkeun guruna wali. Di mana mimitina ya? Kudu cek ulama-ulama deui anu siko bahwa itu wali, bahwa itu orang soleh. Jamaah rahimakumullah. Ma huwa tariqah? Naon tu ari ngaran tariqah? At-tariqah ya as-sari as-siratu al-mahsusah bis-salikina ila Allah ta'ala ma'al munajjilina wat-taraqi fil maqamah. Dikatakan dalam kitab tersebut at-tariqah, ngaran tariqah itu yaitu perilaku atau perjalanan amal ibadah yang khusus melalui perjalanan untuk kewalian. Bisalikina ilallah, tujuanana semata-mata ayana menempuh menuju dan Allah Subhanahu wa taala supaya usul ke Allah Subhanahu wa taala dengan perjalanan amaliyah anu khusus, yaitu aya mursid da mursid. Laras aya mursid. Ma'al munazili wat taraqi fil maqamah, dan dengan ibadah itu disertai terus menerus sesuai pangkatna, makomna, sesuai dengan ibadahna masing-masing. Semakin tinggi ibadahna maka makomna semakin naik derajat makomna. Eta ngaran wali. Bahkan apabila di sini dikatakan fakullu haqiqatin jadaha as-syari'atu jandaqatun, apabila yang
usul kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sekarang sampai ke Allah Subhanahu wa taala. Tetapi rodaka asy-syari'atu jandaqatun, itu termasuk pemikiran jindik. Siapa itu jindik? Jindik itu dirinya mengaku bahwa beriman secara zahirnya, tetapi batinnya kufur. Naudzubillah summa naudzubillah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Maka tong sembarangan aya nama. Harus jelas-jelas saya. Guru urang anu bersanad seperti guru urang anu dihawakeun seperti pangersa ama Kusairi. Gaduh guruna termasuk utamana ayeuna ramana yaitu didikan warahan rama ama ijaji di antawisna murid Mbah Sempur keneh, terus termasuk anjeunna ge ama Kusairi lagi termasuk ayeuna pernah disempurkeun bersanad nampi deui sanad ti Mbah Seda, karena didikan anu paling pertama Mbah Sempur adalah Mbah Seda, diciptakeun ku Mbah Seda karena usia 10 tahun entos mampu ngawurukan duha ayana Johar Maknun, mampu ngawurukan mantek, mampu ngawurukan ayana Alfiatus kaya. Karena berarti guru pertama adalah Ramana. Nampi deui wujanan sanadda anu kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanadun dahabyun, yang dikatakan oleh baginda Rasulullah dari mata rantai ke mata rantai yang lainnya mempunyai mata rantai emas yang konek kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyambung musalsal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampi deui jangan di Mbah Seda tu bagus Seda, nampi deui jangan di aya tu bagus Arsyid, nampi deui jangan di Muhammad Muhtar, di Abdul Fatah, di Abu Mualli, di Abu Mufakhir, di Muhammad Nasruddin, di Maulana Yusuf. Nampi deui wejangan apa wejangan sanadda ayeuna ti Sultan Hasanuddin Banten. Nampi deui wejangan langsung ayeuna ti Syekh Syarif Hidayatullah ti Ramana. Bahkan konon katanya bahwa Syekh Syarif Hidayatullah ini wali ihsanul kamil, diketerangkan dalam kitab apa? Di dalam kitab Hilyatul Aulia dan Mukasyafatul Aulia dikatakan apabila ada seorang wali pangkat derajatnya ihsanul kamil, bahwa gurunya langsung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tidak cukup itu, karena al-hujjah ar-ru'yah laisa bil hujjah. Ru'yah eta teu bisa, kata Imam Ghazali, teu bisa disebut ayana hujjah, teu bisa. Tetap ayana harus guru-guru anu bersanad. Eta teu bisa. Menang ladang mimpi, menang ladang ayana ilham, teu bisa dijadikan hujjah. Teu bisa. Khusus ke pribadi anjeunna, sekalipun memang jelas jadi wali, komo deui karek walian. Ar-ru'yah laisa bil hujjah. Nampi deui wejangan bisa, nampi deui wejangan ti Said Abdullah Ramana daripada Syekh Syarif Hidayatullah. Nampi deui Said Abdullah, nampi ti Sayyidina Ali Nur Alam, di Jamaluddin Al-Husain, di Syekh Ahmad Syekh Jalal Akbar, di Sayyidina Abdullah Khan, di Sayyidina Abdul Malik Industan, di Sayyidina Alwi Ummul Faqih. Alwi Ummul Faqih ngaladuan putra dua, Sayyidina Ali pakai al-mukhaddam anu jalur kadinya. Jadi kepada habaib kepada ayana dzurriyyatul Rasul anu gelarna habaib ti al-Atos al-Segaf dan sebagainya. Tapi al-Haddad mah ti Alwi Ummul Faqih sami sareng Ad-Damat Khan, yaitu turunan Wali Songo. Azmat Khan. Jadi perlu diketahui. Jadi al-masyhur bi barakatil mastur, karena di mastur karena tetap baik orang masyhur karena keberkahan orang mastur. Seperti ayeuna ama ijaji di sana di Mbah Seda kurang masyhur, tetapi putra nama masyhur Mbah Sempur tetap al-masyhur bi barakatil mastur. Berkahnya terkenanya Mbah Sempur karena berkahna ramana Mbah Seda. Berkahna urang di sana mampu memukau seperti ayeuna kumaha, seperti jadi kiai geledegan di sana. Tetapi urang ulah poho ka inu jadi indung bapak karena al-masyhur bi barakatil mastur. Urang hanya ngalaksanakeun doa guru kolot urang, doa guru urang anu diijabah nengtogna ka diri urang sehingga urang naik derajat kitu aya. Sayyidina Abdullah Abri Ummul Faqih, di sini Alwi Ummul Faqih, nampi di sini Muhammad Sohibul Marbak, di sini Ali, di sini Alwi, di sini Muhammad, di sini Alwi, di sini Ubaidillah, di sini Ahmad Muhajirillah, di sini Isa An-Naqib, di Muhammad An-Naqib, di Ali Al-Uraidi, di Ja'far Shadiq, di Muhammad Bagir, di Jainal Abidin,
di para sahabat-sahabat yang lainnya, khususnya menerima wejangan ti Sayyidina Ali ayah handaknya karamallahu wajah, dan nampi di wejangan ti saha di mertua aja, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nampi dari Rasulullah ti malaikat Jibril ti hadrati Allah subhanahu. Itulah sanad. Tidak lamun urang kaluar tina sanad moal mencong, insyaallah bakal aku jeung sepuh-sepuh kapung berjamaah rahimakumullah. Karena ia dipeleret khususna, dipeleret dia keur mejeuna fitnah syariat jeung keur mejeuna fitnah hakikat. Fitnah syariat jika mau abring-abringan ngaji ka ditu ngaji bring ari bukti mah jika mau bahas fikih ari mau elat-elat tasawuf teu nyambung atuh aing teu ngarti leunang kana sirahna oge. Nah, dalil fikih ku elat tasawuf kan stres atuh. Kumaha teu nyambung dalil fikih nya poade ting bahkan ayeuna masyaallah jamaah rahimakumullah ningali dina kitab Fawaidul Muhtarah asaru ta'at nurun wa barakatun. Ari tapak tina taat mah ngajadikeun cahaya dan keberkahan. Wa asaru syahwat qaswatul qalbi. Ari asaru syahwat qaswatul qalbi. Teuas hate cirina teuas hate. Misalna ngabahas ilmu ayeuna riungan di dieu nu dianggapna misalna dianggap riungan di dieu murid-murid ka aya ka ajengan ade di dia murid-muridna, tapi nyaritakeun ilmu ngan teu narima ilmu tinu sejen, teu menerima bebeneran tinu sejen. Pan teu ngarti mulai kitu oh nyaritakeun ilmu tapi teu narima ilmu tinu sejen misalna ta eta berarti riunganana riungan qaswatul qalbi eta bijil tina syahwat. Manya ngebahas ilmu pokona mah geus teu soheh nu sejen mah kabeh ge. Nu soheh mah buru uing sia mah aneh aing. Bakal ngahina ka guruna anu pertama. Ka ustaz satempat balik kaji teh, balik abring-abringan teh. Tah ieu kumaha mimitina? Tah eta mah bijilna tidak qaswatul qalbi. Berarti wa asaru syahwat qaswatul qalbi. Teulas hate. Manya nari teu narima bebeneran. Wa asarul maksiat dulmatun. Karena non jamaah rahimakumullah ari guru-guru kapungkur mah subhanallah jarang nyarita tetapi kumaha pangaruhna ngadatangkeun keberkahan jeung cahaya dan keberkahan. Wa kalamu ahlul sidqi gitu, kalamu ahlul sidqi nurun wa barakatun wa in kana ghairal fasih. Berbicara na ahli sidqi, berbicara na ahli baik, berbicara na ahlul haq, nurun wa barakatun, mendatangkan keberkahan sekalipun memang tidak memukul pembicaraan untuk fasih, untuk intelek. Kalau turang maka pungkur geranya sepuh urang mah teu bisa bahasa intelek abi gaduh guru tanah baru teu tiasaeun nyaritakeun bahasa Indonesia oge. Abdi mah paur cenah nyamun ceramah bahasa Indonesia naon sababna ketika waktu Rasulullah ayeuna Rasulullah dibelek heula kayak dicanakan dinya ke tempat air jam-jam, maka Rasulullah dimonggolerekan bisi kitu cenah ge. Bisa kan cenah ngomong. Tapi kumaha sekalipun bahasana sederhana, tidak fasihat tapi mendatangkan keberkahan. Mendatangkan cahaya dan keberkahan. Bagaimana? Wa kalamu ahli takalluf. Orang yang pembicaraan orang yang berpura-pura, orang yang munafik, orang yang berpura-pura ketinggal lipat kapungkur sok aya kos gitu ya. Untuk orang pura-pura mah orang pura-pura. Biasa kan aya nah aya muhibin musliman, aya muhibin musiman. Aya muhibin musliman mah alhamdulillah urang teh aya na pengajian datang wae, tapi muhibin musiman musim kampanye karang datang si eta mah. Kumaha dari tanah? Oh, pinter si eta, bener tah? Wa kalamu ahli takallub berarti selama kos itu takallub. Takallub berpura-pura. Jika mahabbah. Bukti nama mahabbah ieu. Da mending keneh kana kos kitu mah daripada pilkada, daripada pilpres, daripada pilpres atau mending keneh elekana ku pilkada. Benar tah? Dari pilkada, pildes
pilpres lamun ayana geus jadi po ari PKB mah lamun poho sok jadi aya teh kalek ku PKB wa kalamu ahli takallum wal kidib kidib teh kabohong ngedebul janji ya. Bagaimana dampaknya? Dulmatun wa wahsyatun wa in kana fasihan. Sekalipun memukul, sekalipun intelek, sekalipun memang profesor dokter, bicaranya Masya Allah, tapi tetap mendatangkan naon? Mendatangkan dulmatun wa wahsyatun, mendatangkan kegelapan dan kebencanaan ya Allah. Makanya hayang loba nu pura-pura jigan ayeuna komodo ya teu sarua penyakit di urusan masalah berita dalam negeri. Sanajan berita dalam akhirat oke yo. Ari bukti nama ayeuna buktina lain menuju ke akhirat teh lain tadi la'allahum yahdarun. Sieun ku Allah tetapi kalakah ngalawan karena syariat-syariat agama Allah sekalipun ayeuna nyata jadi wali itu tadi jadi naon tetep ayeuna bal hiya istijrajun balik teh jadi istijraj. Sanajan bari ayeuna jadi ulama. Wali bagi wali setan ngomong ustaz. Komo kiai mantak tetep ayeuna patokanana la'allahum yahdarun supaya sieun Allah Subhanahu wa taala man haqqallaha wa haqqal kulli syai. Barang siapa anu semakin takut kepada Allah artinya melaksanakan ayeuna perintahan Allah dan sedikit-sedikit menjauhkan larangan Allah itu adalah orang yang takut kepada Allah haqqal kulli syai bakal sieun sakabeh makhluk naon gitu. Ieu mah jadi ngukur sieun nu batu jelema mah kumaha ukuran urang jamaah rahimakumullah. Itulah ulah sampaikan ke ayeuna sih jalma-jalma ayeuna nyebutkeun karena bahwa sieun ku Allah tetapi masya Allah ayeuna kade dicarioskeun di dalam kitab tersebut uqubatul ulama mautul qulub. Penyakit daripada ulama adalah maut hati wa mautul qulub dan matinya hati adalah hubbud dunia bi amalil akhirah. Cinta karena dunia tapi tujuan anak ayeuna ku amal akhirat tapi tujuan anak jandun. La ilaha illallah dina hati nama duit bohong sia. Ngomong kumaha komo deui ieu mah ayeuna lamun ayeuna dikir teh ka ditu mah bakal kabayar hutang eta mah komo tujuanna dulu. Ya. Arti ayeuna teu ngarti di mana mimitina wali mah boro-boro duit anu teu pararuku komo duit ayeuna judi online mah wali mah duit asli bae ge anti dunia anti duit komo deui duit gaib ari sia teu artinya eta mah walina ge wali setan tuturkeun bae ade ya Allah sarang kieu hadirin jamaah rahimakumullah urang ge peryogi naon peryogi ngangge tata krama ngangge ayeuna secara sesuai sareng lamun bahasa urang nama tata krama tapi lamun secara bahasa birokrasi nama aya proseduralna atuh prosedurna urang gaduh masalah di dieu rek ngabangun di dieu misalna ngadamel proposal desana desa Citalang tapi ngadamel ayeuna tempatna tempat di Citalang ngajukeun proposalna atas nama Cianjur misal nyambung moal ditolak sakehe gitu contoh eta mah Cianjur heula ada jauh teuing Cianjur mah kecamatanna ke desana desa ieu beda kecamatan misalnya boga masalah boga problem urang kasus nanti dia laporanana ka kapolsek teh Waru ka laporanana ka kapolsek Pleret moal nyambung leres urang oge boga masalah di dia ari wali nu sejen digeroan urang ari wali-wali anu di dia anu sekitar daerah di dia dipohokeun moal nyambung kumaha kitu da wali ge aya hak eta aya tata kramana
lain mereka ijabah izin ari maneh ti ditu ge aya walina kan aya wali teh wilayah-wilayahna masing-masing wilayah aya kelasna kelas dunia aya kelasna kelas wilayah aya Jawa Barat wilayah Purwakarta saha wilayah aya tata kramana aya kapolsekna kumaha kitu jorotong ka ditu ari jarakap citeh ko jeung ka sempur jeung ka amajaji tara teu hideung eta matak ditolak di pending sama duana oge boyo lu datang ka ditu lain ka bayar hutang tuntun namahan hutang ayo bok tadinya katipu teu sesuai jeung prosedur teh lagi nya paham geus kapaham ieu geus we memang paham jam salapan mudah-mudahan ieu manfaatna sama sakedapnya ieu mah khawatir karunya ya Allah abdi kapungkur emut nyata nuju caur ama udong cek mungkin mah dipleret teh untung teu ngabawa kebo oge cenah kitu ayeuna teu ngarti baheula bahasana teh kitu sederhana naon maksudna teu ngabawa kebo ge lamun kebo ngaliwat teu ditumpakan jeung untung semakin kritis ternyata dirasakan semakin bodoh dari ngaran jelema bodoh mah al-jahil sabiyun abadan ari jelema bodoh mah saawawasna kos budak leutik hayangna teh diogo-ogo gitu ya wiridan engke sia bakal beunghar pejuh eta mah lain mulai ka Allah tah ye wiridan anu engke sia bakal ayeuna kabayar hutang bakal anu eta mah pen bolon kos kitu mah geus aki-aki kos bolon mah itu artinya cik atuh hayang ngusul ke Allah hayang ayeuna nya teu papanggih jeung Allah era ayeuna geus umur 40 tahun teu papanggih teu ngimpi-ngimpi boro-boro ngimpi jeung Rasul jeung guru-guru ge can pernah ngimpi rek kumaha engke papanggihna boro-boro ayeuna ka Allah ka guru bae geus teu pernah ngimpi ka wali-wali sekalian datang ngimpi guru ngabejaan cenah mah sempur rek merek aya tadi mah sempur ayeuna rek merek dana hibah 200 triliun cuk aing teh aing ge incuna teu nyaho aya kiai di Karawang teu ngabejakeun kiai mah aya manehna ayeuna kudu ternyata batang datang ka ditu teh abdi ge tos 3 tahun teu amprok manehna ngajemput ka abdi datang ka ditu penasaran horeng mah santrina geus bubar jamaah geus bubar tamu-tamuna oge aya jamaahna tatangga-tatangga lamun katipu pemikiranna kitu ieu teh lamun dirasakeun mah bade ngalahirkeun sabroleun cenah pangarsa ngan kantun ayeuna aya modal 50 juta deui kumaha ieu minitina ieu teh 50 juta deui pangarsa lamun teu aya artos di pangarsa ge kantun telepon anu sanes Allah seueur nomor canter cenah aing bakal dibawa ke dikiringkan aya ya tipu ka urusan aya mah kabur we geus urang kitu teh nya kajengan tatang al-inayah nelepon abdi ke didinya abdi curhat kajengan tatang kieu kajengan anu teh kieu muhun cenah kieu tos tah caritana dongkap pula kajengan nelepon tadi kang kosongkeun eta sakola cenah dua ruang kosongkeun sakola ieu abdi saminggu ayeuna saminggu mah aya pokona mah kosongkeun ieu abdi saminggu ayeuna bakal ngadongkapkeun artos 200 triliun namun ayeuna ruangan eta di dinya di mana hibah timba sempur cinta aki aing geus beje bawa-bawa kumaha teh kumaha mimitina teh kalasan cenah aya akina ye aya incuna ye kalasan dicokot ke abdi teleponna kumaha jangan ieu mah kelas tinggi Kang urusanna ieu mah urusan kelas tinggi lain kelas jurumiyah kelas mosque ieu mah moal kapaham kelas ayeuna jurumiyah mah terus ieu mah kelas tinggi nya kelas tinggi jadi ieu teh Mbah Sempur bakal ngahibahkeun nyaerkeun artos 200 triliun loba amat lamun bener cing teh aya 200 triliun di kuburan Mbah Sempur dibongkar ku aing pasti incuk turunan ge atuheun nah itu jauh bayi barang itu kumaha nya geus bae da maneh ngikuti bahasa manehanana cik manehana bakal kitu da kelas tinggi bener kabeneran da datang keur penting oge kadae ka abdi ge datang cenah ajengan datang Mbah Sempur ngabejaan bener eta teh bener ngan ngabejaan ka abdi ceuk Mbah Sempur nu datang ka maneh teh juri gitu wah ini dikitukeun bae teh bisa ngomong sia cing teh aing gagal satu bae geus aing gunakeun
Di mana naga ayeuna sekolah menyebutkan alam ieu mah teu kaharti ku kelas jurumiyah mah ieu mah kelas tinggi nya geus lain leuwih tinggian deui di tinggian itu teu pusingkeun manehna teu cair teh ayeuna ieu lieur aduh ya Allah ampun tah ayeuna teh loba kos kitu ngabokan kos kitu karena tadi teh teu nyepeng deulek kana fatwa guru-guruna kaluar tina fatwa guru-guruna kaluar tina fatwa ayeuna orang tuana abdi mah kapungkur nuju masantren di Abuya Bustami cep lamun dia engke bisi teh mah ayeuna datangan ku jin bisa teh mah bisa ngalukeun jin atau bisa ilmu jin pokoknya mah datang we jin hek jin teh mere cau ka dia entong ditarima ujug-ujug cenah ditarima naon sababna da jin mah teu melak cau pasti menang maling di batu dibikeun ka dia engke ku dia ayeuna mental ka dia bakal mental tukur komo deui duit mah eta mah jin mah teu boga bangna gitu entek ayeuna naon sih teh teu kitu teu kaharti komo tujuanna duit mah tujuanna ditu bae teu kaharti eta mah tujuanna dunia mah lain eta mah lain rek usul ka Allah lain wali eta mah wa waliyan lain ulama eta mah ulamaan gitu jadi lain surga jadi susur gaan jika senang goreng mah bakal leneng namahan hutang tinggal bakal mayar itu mayar ieu leuwih stres berarti lain geunah ieu lain senang ieu lain bunga ieu lain bahagia ieu tetapi cilaka uqubatul ulama mautul qulub wa mautul qulub hubbud dunya bi amalil akhirah itu diteraskeun ciri nak maut hate kumaha hadirin jamaah rahimakumullah wa min alamati mautil qalbi al unsu lil khalqi di antara maut tah hate teh adalah lamun hareupeun jelema jeung ayeuna diriung beunah betah diriung kieu teh lamun jeung makhluk mah wa wahsyatu bil khalwati ma Allah sementara ari keur taqarrub ka Allah ti penting mah ayeuna jam 1 teu daekeun wiridan teu daekeun sorangan mah teu daekeun dengan kata lain ari loba jelema tasbih dikeluarkeun pletrok ari sorangan mah molor eta mah lain tarekat qadariyah laksabadiyah tarekat boloriyah hesia betul aing teu ngarti pae hate na kos kitu mah akur sia mah euy handaek nuturkeun pae hate nu hirup hatena karena ya Allah jamaah rahimakumullah al-jahil sabiun abadan al-jahil mayitun sanajan jelema ngarti bae jelema ngarti al-alim kal jahil manfaatna komo ayeuna mah aya madorotna mah tetep eta mah lain jelema alim lamun nyeun madorot mah tetep jelema bodoh al-jahil mayitun jelema bodoh mah salawasna ayeuna kos bangke ari bangke kumaha bangke lauk hirup di ayeuna di mana di laut 10 tahun 20 tahun sampai ratusan tahun ari hirup mah tetep tawar eta laut dah hirup muah kabawa asin tapi begitu pae antel kana uyah asin antel kana gula amis antel kana cuka asin pun jelema bodoh torojol aya nu aneh-aneh leo kadinya torojol deui nu anyar leo kadinya kitu jelema ngarti oge ari kaos nu bodoh mah ka jahil we tetep ayeuna wah leo lain kelan ayeuna guru urang pageuh ayeuna ari muntang teh ceng guru kana tangkal jati ulah kana tangkal sampul teh muntah nanya mau kena tanggal sampun ngabel tok atuh ya mudah-mudahan orang dirasa ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ieu karunya reus karunya ieu ternyata kumaha ieu teh rek dibawa ka mana ieu teh agama teh ya Allah ari wang rek kumaha menang memeres para ulama para kiai menang aduh ngararapi kolot kurang teh ngararapi tadi nanu daek taraweh ge jadi teu taraweh jadi dua kubu ayeuna teu ngarti jadi dua kubu nu ieu kodoan nu ieu ayeuna salat taraweh di sa masjid di sa ayeuna mushola jadi para saya teu ngarti kana hulu kumaha ieu teh acak-acakan ge paham teh
ya karillah haula wala quwata kumaha menang rapi kalau orang lain teu apaleun kalau urang teh bapak eta teh mun ulah dibongkar-bongkar jigan heueuh tu lagi ayeuna lucu eta mah apikan eta mah lain apiknaan kos kitu mah ayeuna segala ayeuna lamun nyebut lapan Muhammad lamun lebut japat Muhammad maca sholawat lamun lapan Muhammad teu sopan nulis lapan Muhammad teu sopan teu meunang nyebut lapan Muhammad teh jadi akhirnya teh rumus maca sholawat teh ngabaret tempe lapan Muhammad teh aing teu ngarti atuh salatna ge teu sah nya da karena naon karena dina salat aya rukun kauli kudu maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad lamun teu dibaca lapan Muhammad teu sah salatna kumaha sih kos kitu tah anta kudu jelas kayak keturunan anak nuturkeun teh kudu jelas masantren lamun jelas ayeuna masantrenna teu jelas turunan anak cek guru Mama Narawi lamun diberi darajat saeutik sok ngaco karena teu jelas turunan anak olah barokah gitu olah barokah apa teu weureu karo weureu barokah kau lamun ayeuna jelas ayeuna turunan anak teu jelas masantrenna sok jadi si A kaituna teh itu jadi kudu jelas masa turunan anak jelas masantren di dieu mah ayeuna guru-guru urang sana jelas turunan anak masantren lagi sanad-sanana jelas yuk urang tuturkeun guru-guru urang cek pengdeleg ayeuna tetep ayeuna nuturkeun kana guru-guru urang anu bersanad ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi ulah ayeuna geunah sabenerna tuh genah jadi jelema bodoh mah asal nuturkeun kiai anu bersanad langsung ayeuna nyambung geus cukup kayak ditanya ke malaikat baru buka abdi alim mayunan ka kepala rombongan sa kepala rombongan maneh ama Kusairi cek ama Kusairi abdi ge alim ka ayeuna mayunan kepala rombongan sa kepala rombongan maneh ama Sempur Mbah Sempur oh kitu barang tanya oh geus salamet golongan Mbah Sempur muhibin Mbah Sempur salamet kabeh amin ya robbal alamin geus kitu we geus nah susah-susah amat nah sebenarnya masalah bener nuturkeun tadi teh sieun ka akhirat jadi ilmu manfaat itu adalah semakin tambah ilmu semakin sieun ka Allah Subhanahu wa taala lain semakin ayeuna menerjangkan aturan syariat Allah Subhanahu wa taala eta mah adalah nu kos kitu mah pemikiran jindiak kok jindiak jindik kos gitu mah ari jindik mah dohirna ngakukeun ayeuna beriman ka Allah tapi hatena kubur ka Allah Subhanahu wa taala di mana ayeuna syariat geus teu kudu ayeuna geus teu perlu syariat geus kan hakikatna teu perlu tingali buka dina dina kitab hikam cuna kitab hikam mah geus kana lamun geus kana hakikat teu perlu kan syariat padahal dina hikam sendiri jelema anu bisa usul ka Allah aya melalui salat jelema anu bisa usul ka Allah aya ngalobakeun aya wiridan jelema anu bisa usul ka Allah aya ngalobakeun sedekah jelema anu bisa usul ka Allah aya ngalobakeun aya silaturahmi jelema anu bisa usul ka Allah aya ngalobakeun sedekah jelema anu bisa usul ka Allah aya anu bisa aya puasa terus-terusan berarti eta teh syariat kabeh kehen masih aing aneh kalau ngitkeun syariat di mana mimitina lain hakikat hakekok eta mah lain hakikat bahula aya apaan torekat hakekok tasbih nu gede segede-gede kieu wah pamimpinna dia sampai ke di eret keluar wer keluar di mushola ge di masjid dah di eret tuh atuh di eret tasbih budak tasbih hae torekat hakekok atuh kuring-kuring tuh Pak aya meunang anu develop channel make baju beureum aduh ngaliwat ka sisi masjid adinya katingali kareret ku kiaina teh udah ka mana lumpatna ka kidul mau lempat ka mana lumpatna atuh tamat teh bos bohong aing teu ngarti mantap pura-pura tadi teh wa min alamatil mautil qalbi al unsu bil khalqi sok betah jeung hareupeun makhluk mah dikir kos nunggu jiga nu ari wal wahsatu gersang teu betah bil khalwati ketika waktu khalwah bener berduaan jeung Allah teu aya sasaha sehingga pamajikan geuting nyamun urang kerengan torekat ari ahli torekat mah teu nyaho di beja-beja yo ai mursyid ahli torekat eta mah setan
dirahasiakeun kau kecuali ke diparentah ku guruna ya maneh guru geus mulai ngabuka karap ieu maca naon-naon sehingga dina hikam sorangan la yaqbalun mas qabla kamalihi samun qatilun apabila geus digulung ku jelema can waktuna can masana misalna karek perjalanan karek geus ngaku-ngakukeun kana wali geus ngaku-ngakukeun ulama la yaqbalun eta samun qatilun racun yang mematikan geus digulung jelema can sampurna bikamal can sampurna ayeuna keilmuanna can sampurna derajatna can sampurna ujianana maka eta samun qatilun racun yang mematikan manehna ge geus karacunan naudzubillah summa naudzubillah mudah-mudahan urangnya sing diraksa ku Allah Subhanahu wa taala ayeuna nya teh nyepeng deuleuh ayeuna guru-guru urang sadayana maka sing sering ngaji sing sering ngaos pangaosan we eta anu bersarang ka guru-guru urang ngan ari ka pangaosan teh ulah jadi anti kusabab ayeuna diterangkeun lain ku guru urang keterangkeun pembenaran teu narima da gawe guru urang eta mah lain salah kos kitu mah tetep kasaha bae ka ulama nu mana wae saha bae asal bener tina hak eta asal bener tina aturan agama teu kaluar tina syariat Allah Subhanahu wa taala maka eta tetep bae pake karena tetep ulama eta warasatul anbiya ngan ari ulama warasatul anbiya teh warasatul anbiya urang boga tanah 10 kota terus digadekeun atawa dijual kira-kira boga teu tanahna hah boga teu ngurus teu henteu begitu oke ulama warasatul anbiya teh aya ciri-cirina ceng ari digadekeun mah ka ulama anak ka partai atarapi digadekeun ulama na ayeuna ka naon ka politik ulama na digadekeun ayeuna ka eta mah lain warasatul anbiya warasatul partai jeung warasatul politik ulama na digadekeun ayeuna kana duit kana pejero eta mah warasatul pejero jadi nyake aya alif lam al ulama bahasan alif lam lil kamil lamun dipesek eta alif lam lila deui aing pokona mah sakitu eta mah ya lila deui urusanana sakitu eta mah nya alif lam lil kamil nyarioskeun mudah-mudahan ya aya manfaatna saha sakedap mudah-mudahan ieu ya urang Patiha sekali ayeuna kange ayeuna almarhum almarhumullah sahibul haul ala hadimiyah walikum min salihah wa ala hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala hadrati Kiai Haji Ahmad Kusairi bin Kiai Haji Ahmad Ijaji goparadunu bahu wa sawatahu yubahu ma waja'al ya Allah nabil qabrahum radatan min biadil jinan wala tadhahu baratan min hufa iniron al-fatihah Ar-Rahman Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfir amin sakitu wae anu kafihatur hapunten anu kasuhun bilih teh mah aya anu teu cocok ajeun manah para hadirin sadayana di sana teh mah lamun aya anu kasinggung nyarioskeun tentang masalah kumaha eta mah hapunten bae kabodohan sim abdi lamun teh mah aya panasaran datang bae ka ditu wani mah begitu wae aya hapunten kasuhun maso pada makadar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.